Aya kirarana lempengkeun ka Gusti Allah. Pokos jelema dari akad jadi waliullah udang ti peuting teh dibere daek bae jeung dibere berani bae sanajan aya nu paeh ti sisi ti gigir teh henteu kagentaran ku ayana pocong-pocong, henteu gentar ku ayana kuntilanak, teu gentar ku ayana garong-garong. Iya tuh nya namanya na aing mah aing deuk ka Allah. Sugan dibere keder cangcet henteu, hudang mandi wudu Allah akbar, dibere daek deui maca sholawat teh eta, dibere daek bae deui zikir. Nang saha eta lamun lain kayakinan? Ja lamun dipaksakeun mah tuh gering. Kamari ge anu maksakeun hudang mandi hudang mandi hudang mandi, kuari geus teh diusah deui insan. Kuna dia mabok tahajud. Iya lain teh pitulung Allah, ulah nang ulah sembarangan udah hawa nafsu, ku hawa nafsu mah capek kabeh ge. Dia ibadah make fikih mah capek, lamun lain make thoriqoh make fikih mah tuh capek, sebab diatur ku fikih, takbir dah diatur, babacaanna diatur, capek biasa. Tapi lamun geus tak pertengahan tadi itu ngeunah, sebab lain dirina perasaan tuh dina ilmu hakikat eta kos kitu. Masya Allah. Walau arakahum katsiran lafashiltum wa latanaza'tum fil amr. Lamun dikira-kirakeun Gusti Allah nempokeun ningalikeun ka Kangjeng Nabi tentang serangan-serangan nu bakal nyerang junud-junud tentara kufar Quraisy pimpinan Abu Jahal, dideleukeun ku Gusti Allah ka Kangjeng katsiran loba atuh, lafashiltum maka niscaya sararieun borangan aranjeun kabeh Muhammad, bahkan wala tanaza'tum pacekcokan perebutan antara berangkat perang terus perang jeung ulah teh meureunanan patarikan. Iyalah rahasia. Walakin Allah selamat, cuman Allah endek nyalametkeun aranjeun kabeh dengan cara Allah. Ulah sok pukar pikir, Allah dek nyalametkeun aranjeun ku cara Allah. Sakumaha Allah dek ngayakeun anjeun ku cara Allah, endek nyehatkeun anjeun ku cara Allah, endek ngageringkeun anjeun ku cara Allah. Kuari Allah dek nyalametkeun ka anjeun ku cara Allah. Walakin Allah sallamakum. Sebab naon? Innahu alimun bidzatis sudur, sebab Allah lah nu maha uninga karena isi kandungan hati urang. Saha nu nyaho iwal ti Gusti Allah. Kandungan-kandungan isi kolbu rakyat Indonesia andai kata penuh kekhawatiran-kekhawatiran, Allah maha uninga. Kemudian tina kekhawatiran eta pasti mengadakan rujukan-rujukan, perkumpulan-perkumpulan elit politik jeung elit politik deui, para hoas jeung para hoas deui, para radikal jeung para radikal deui, masyarakat jeung masyarakat deui. Lantaran di jero kolbu bangsa Indonesia aya kekhawatiran, tentu ngayakeun musyawarah musyawarah. Allah nu maha uninga dengan gerak itu. Nang saha gerakna lamun lain nang Allah? Ketika Allah dek nyalametkeun bangsana aya bae pitulung, sarua jeung ketika Allah dek ngahancurkeun bangsana sulit untuk ditulung. Hanya Allah. Innahu alimun bizatis. Untung di Indonesia masih keneh loba kiai-kiai nu ikhlas, masih keneh loba politisi-politisi anu setengah ikhlas, ikhlas jasa mau malaya, pedagang-pedagang nu ikhlas, dermawan-dermawan nu ikhlas. Dengan etalah bisa teger negara, bisa teger negara. Tunggu bantuan Allah. Lamun Allah dek nyalametkeun gampang. Walakin Allah sallamatu, di antarana babarieun Gusti Allah ningalikeun ka Kangjeng Nabi rombongan kupar Quraisy kadeuleuna saeutik, padahal 1000, tapi nu kadeuleu cuma 200 300, bahkan lain sakitu, 70 100. Masya Allah, kan saeutik jasa tuh. Andai kata didelekeun loba lompat mukminin, wow, loba jasa Quraisy, bahkan persiapan geus pohara jasa. Amun di sini ge atuh geus moal kateter perlengkapan-perlengkapan kurang daripada bunuh diri balik pasti gitu. Tetapi Allah dek nyalametkeun kadeuleuna saeutika. Wa idh yurikumuhum idh. iltaqaitum fi a'yunikum qalila. Iga sebagai mukjizat deui ngarah jadi perangna. Ingat anjeun Muhammad ketika Allah nempokeun ka aranjeun kabeh terhadap kufar Quraisy, ayyuhal mu'minun, idil taqaitum, waktune anjeun paamprok campuh dina peperangan dina matana, qalilan, saeutik, sakadar 70-an atau 100-an, padahal eta teh 1000. Kadeleuna teh ngan sakadar 70, kadeleuna ngan sakadar ti 100. Nu pertama ditinggalikeun kadeleuna 300, kabelah dieuna 200, kabelah dieuna mah ku Gusti Allah ditinggalikeun teh terlangsung ka sahabatna. Tadi mah Kangjeng Nabi, kuari mah sahabatna ditinggalikeun ku Gusti Allah. Rombongan Quraisy teh hanya sekedar 70, kekerot sahabat kabeh. Paling loba 100. Anu sieun kabeh ke sahabat, sikat habis. Musuh Allah sekedar 70, sekedar 100, sikat habis, ulah diayak ke dalam dunia. Bayangkan 1000 tapi kadeuna 70. Mukjizat Gusti Allah. Dumantak kiai lamun geus kataekan hizib baharna, kiai geus kataekan hizib saepina, kiai geus kataekan hizib nasorna, ketika manehanana aya di lapangan perang, Deuleu jelema 1000, kadeleuna ngan ge duaan tiluan. Jeung kadeleuna deui lain gede jelema teh, sagede beuri. Tah, lamun urang geus kawirid hizib bahar, hizib saif, hizib nasor, kadeleuna jelema geus kasagede beurit, geus jadi kakarake. Lamun ngagedean ulah ka perang, ulah ka perang. Ah, batak tunggu komando waliullah. Lamun lain waliullah bisa perang liilai kalimatillah kudu ahli Allah. Perang napasna naon ieu? Napasna teh ieu mah perang mah limbah jawara turunkeun, limbah pabrik sama urusan anak jawara turunkeun tah mah kos langsung ngajakan kiai bebolokot teh kiai tungtung nama untung henteu teh kiai bloon teh kiai. Urusan limbah, limbah urusannya perpolitikan, hanya pergeseran kursi, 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 kursi. Ulah diajak kiai hoas mah, geus nyana bae tah mah urusanana. Si ditikem dirinya, si dibacok, si dibacok politik maksudna. Hayo geus silih tempas dan lain sebagainya. Ieu cabut, ya asupkeun, ieu cabut, ya asupkeun. Urusan nyana tah mah. Tapi ketika napas agama, kiai nu kudu turun. Ketika liilai kalimatillah kudu kiai. Ngan kiaina ulah kiai si eta. Atuh ai kudu untuk bahasa karung dua karung tuh beres atuh mah kos kitu. Kiai anu daek berkorban, anu embung dibeli karak, anu nyana dibere ilham ku Gusti Allah. Tuturkeun, ulah sieun. Ulah sieun teh bagus kitu mah. Zaman perang urang 45 melawan musuh Allah, melawan Belanda. Lain saeutik dongeng kiai Jawa Timur, Jawa Tengah, Jawa Barat, Tasikmalaya termasuk Tangerang. Anu masyarakat ditampung di imah, kemudian kiai nama cicing bae kita harus ka meja. Masyarakat, masyarakat kiai di dieu sasuka mantri asup ka dieu ka imah Abah Haji tah ieu imahna tah aya meja. Aya naon ieu? Belanda nyerang, asup asup ka dieu ka kolong, kolong meja sagede kolong meja ku sadesa. Coba pikir ku otak nyana ge di jero di kolong meja ngarobrol bae kieu dieu we teu sadar kana bahwa nyana di kolong meja, tolol teh. Coba atuh biasa ayo asup asup ka kolong nyumput meja, nyumput di dinya, ayo ayo nyumput. Nah, sadesa nyumput kabeh ka dinya ka orok-orok. Tinggal Abah Haji deh ngobrol jeung Belanda. Ada masyarakat di sini. Aduh, bagaimana kelihatannya sama bos? Nah, tadi pada masuk sini nggak ada. Coba lihat-lihat semua di duluan ku jalan ke kamar-kamar, pada kemana itu ya? Belanda konyong tuh. Belanda getelean kabeh keluar deui, geus beres eueuh keluar deui. Ulah buru dulu mah teu bae. Sadesa tak eta teh teu kaharti ku. Ai Allah dek nyalametkeun mah atuh babari bae, Masya Allah Karim. Nah iyalah ulah Kangjeng Rasul luhur teuing atuh tah mah. Ulah zaman para aulia Allah, di zaman Abu Hasan Asyadzili, di zaman Imam Mursi, di zaman Ibnu Athaillah, di zaman Syekh Abdul Qadir Al-Jailani atau Wali Sanga Syekh Maulana Hasanuddin ketika memberantas Inggris, emang na ku manusia nurunkeun angin di Gunung Karang, nurunkeun kerikil di Gunung Karang, Ketika satu utusan dekat Demak kahalangan kan ku tentara Inggris, utusan Syekh Maulana Hasanuddin dihalangan ku tentara Inggris, sedangkan ieu kan urgen kudu datang ke Demak. Nah, di dieu Syekh Maulana Hasanuddin nyambat angin jeung kerikil ti Gunung Karang tara teu puguh teu karuh. Anu datang nama seorang wali datang sorangan kadinya, kunaon si golepak tentara Inggris moal kaharti ku ieu lamun Allah dek nyalametkeun. Mentak pasrahkeun ka Gusti Allah, ulah sok ngandalkeun ijazah. Ih, santri aduh teu naon teu naon datang ka imah kuari magahan ngaji, mobil boga, imahna agreng, anu sakola babarengan jeung nyana ku jadi karyawan ngaletakan sepatu bos. Pikir kotak di dunia keneh ge. Ye di dieu sia seuri-seuri balik basarakola deui. Maksudna lain dua sakola kayakinan lempengkeun ka Gusti Allah. Teh didelekeun ku Gusti Allah langsung ke sahabat. Tadi kan ka Kangjeng Nabi tadi mah walau arakahum, mun Allah ningalikeun ka anjeun Muhammad ieu mah wa iz yurikumuhum. Ingat Muhammad ketika Allah nempokeun ka aranjeun kabeh para sahabat ditempokeun ke para kafir Quraisy, ternyata kadeleuna saeutik sakadar 70 sakadar 100 wahum alpun, padahal mah 1000. Nu mantak ku Gusti Allah ditinggalikeun saeutik teh lituqaddimu alaihi supaya maju berangkat perang ulah sieun. Haju ku Gusti Allah teh deui dimodelkeun abeh jadi perang wa yuqallilukum fi a'yunihim. Ngadadak di Gusti Allah mere saeutik dedeuleunana ka para mukminin di mata-mata para kafir Quraisy. Kupar Quraisy ge neuleuh ka para mukminin teh saeutik deui. Kan lamun mukminin neuleuh kupar Quraisy saeutik, kupar Quraisy neuleuh mukminin saeutik, atuh can jadi eta perang. Emang nu dimaksud gendek dijadikeun ieu ku Gusti Allah perang teh ieu teh meme campu perang kadeuleuna saeutik, maksudna supaya der perang liyaqdiyallahu amran kana maf'ula. Allah dek ngalaksanakeun urusan nu ku Allah dek dipigawe, yakni dek diperangkeun mukminin jeung musyrikin jeung kufar Quraisy. Nu dimaksud dek dimenang, nu dimaksud diperangkeun supaya kanyahoan keistimewaan mukminin saeutik bilanganana tapi menang dalam perang dek embongkeun eta. Lamun mukmin dek ditembongkeun menang, dek ditembongkeun jaya, atuh emang nu Allah ieu aya bae ke jalana. Sabalikna lamun dek dielehkeun kayakeun kaya ning dina perang Uhud lantaran kabita ku alam dunia atuh di dinya teh tergelincir eleh mukminin. Matak al-qital sija perang kadang menang kadang kalah, tergantung kumaha keyakinanana, lain bilangan jeung lain kekuatan, tetapi keyakinan ke Gusti Allah dah. Allah mere keyakinan ieu teh ya rahasia Allah dedeulean sakitu lobana kok disaeutikeun. Pokos jelema diangkat jadi waliullah hudang ti peuting teh dibere daek bae jeung dibere berani bae, sanajan aya nu paeh ti sisi ti gigir teh henteu kagentaran ku ayana pocong-pocong, henteu gentar ku ayana kuntilanak, teu gentar ku ayana garong-garong. Iya tuh nya namanya na aing mah aing deuk ka Allah. Sugan dibere keder cangcet henteu, hudang mandi wudu Allah akbar. Dibere daek deui maca sholawat teh eta, dibere daek bae deui zikir. Nang saha eta lamun lain kayakinan? Lamun dipaksakeun mah tuh gering. Kamari ge anu maksakeun hudang mandi hudang mandi hudang mandi, kuari geus diusah deui insan. Kuna dia mabok tahajud. Iya lain teh pitulung Allah ulah nang ulah sembarangan udah hawa nafsu, ku hawa nafsu mah capek kabeh ge. Dia ibadah make fikih mah capek, lamun lain make thoriqoh make fikih mah tuh capek, sebab diatur ku fikih, takbir dah diatur, babacaanna diatur, capek jasa. Tapi lamun geus pertengahan ka ditu ngeunah, sebab lain dirina perasaan tuh dina ilmu hakikat eta kos kitu. Masya Allah. Imam Abu Hasan Asyadzili boga murid ngaranna Imam Mursi. Imam Mursi boga murid ngaranna Ibnu Athaillah. Imam Mursi urang Maroko ngan pindah ke Mesir. Cicing nya di Mesir, terus boga pemajikan. Sanggeus boga pemajikan ngajar ngaji, di samping ngaji tauhid fikih istimewa ngaji ilmu hakikat. Tidinya Imam Mursi inget ka guruna nu aya di Maroko lantaran boga madu asli, resepeun pisan guru mun ngadahar madu asli, resepeun teh lain menikmati, ingat ka Kangjeng, sebab Kangjeng suka pisan ngadahar madu asli. Maka dikirimkanlah dua koli ku Imam Mursi, peuting nyieun surat, sebab dikirimkeunana teh lain endek melalui manusia, lain dek melalui jin, tapi langsung ka Gusti Allah. Dina suratna, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum ya syekhi." Terus di jerona bahwa kaula ngirim madu dua koli lewat laut. Wassalam tilmizuk, wassalam murid bere Mursi. Langsung dikalautkeun, ditepak doang laut laut. Ieu pangadatangkeun ka nagara Maroko nya. Sing hade, awas ya mun teu datang diancam sok aing. Teu wali mah kos kitu. Sukeun ka laut. Masya Allah. Ari Imam Mursina peuting teh kapan sok ngalayang nya nama ke tempat-tempat murid, ka wali-wali hiber. Kakarak gedek hiber jol be. Syekh Abu Hasan Asy-Syadzili hiber pakai jubah putih. Assalamualaikum. Kaget. Ih guru. Maneh ngirimkeun eta dua koli madu melalui laut, aing nyaho. Geter murid. Ceh. Aju maneh kuari deuk hiberan, ndek ngalayat ka murid-murid perkumpulan di sekitar ieu, nu aya di Yordan, nu aya di Mesir, nu aya di Mekah, nu aya di Madinah, nu aya di Yaman. Ah, Mursi leutik tama kos kitu. Aing guru sia, bisa aing ngadatangkeun sia kuari ti Mesir ka Jabal Qaf, ti Jabal Qaf ka dieu deui balik teu kudu ka mana. Percaya sia ka aing? Oh, percaya jasa. Ieu ulah waka dilakukeun ieu kikiriman madu kos kieu ieu. Atuh pentingan keneh sia bae ka aing ka ditu hiber daripada ka murid-murid sia. Pohoan murid kada poho murid. Aing madu dikirimkeun ka laut, aing cenah hiberan, tolol teh coba. Tuh, aing sia tuh boga adab. Sia bisa kitu teh kapan ilmu hakikat teh ti aing. Atuh kula dikirimkeun ka laut emang aing teu nyaho. Hampura mama. Hampura waduh, hampura hampura hampura. Nah, sia yang didatangkeun ke Jabal Qaf, ti Jabal Qaf ka dieu teu kudu ingkah bisa. Ke mah bisa kos kitu kunaon? Lantaran surga Firdaus geus disanggakeun ka kaula. Murid-murid anu bakal asup ka surga Firdaus teh geus dipasrahkeun ku Gusti Allah. Tetapi kaula mah embung lantaran ja Kangjeng Nabi ge henteu kitu, ngan kula mah teu leupas ti Kangjeng Nabi. Eueuh hiji perkara sadetik poho ka Kangjeng Nabi, titik, sakitu bae. Mantak nanaon ge selalu niru Kangjeng Nabi. Iyalah jelema nu niru ka Kangjeng Nabi pasti Kangjeng Nabi na dibere mujizat. Nu niru-niru ka Kangjeng Nabi, nyiplak ka Kangjeng Nabi, dibere karomah kajen kukumaha. Ulah ngabaikeun guru sih. Hampura geus eta mah naon kadang-kadang madu mah engke dicokot ku kula geus ulah ya dicokot mah ulah. Geus salama ti huleng murid minta hampura geus beres langsung hiber deui. Syekh Abu Hasan Asy-Syadzili langsung di laut aya muncul di mulut Maroko. Cek Abu Hasan, "Hai madu, ngomong sia, ngomong, ngomong." Barang ngomong teh nyaritakeun keaslian madu jeung henteu. Nu hiji ieu asli, nu hiji teu asli. Kita bisa ngomong ka madu. Madu bisa ngomong, kula asli ieu mah madu ieu, nu ieu mah kula mah campur cek teh. Tah dibalikeun deui. Ku Syekh Abu Hasan Asy, "Hei madu, bebeakeun ka murid sia ka ditu, bejakeun ka nu ngirim sia murid aing bahwa kula teu ditarima lantaran teu asli." Bejakeun. Nu ieu mah dibawa ka imah, nu ieu. Barang datang itu, "Waalaikum salam, masuk." Ayo masuk, aduh. Tuh. Urang mah assalamualaikum teh paling ge si mbak. Urang mah assalamualaikum teh paling ge babaturan. Paling bahaya-bahaya nu lagi assalamualaikum. Biasa tamang ge. Nah, ieu mah aduh. Kula kita balik deui ku guru kula Syekh Abu Hasan Azali. Kunaon emang? Lantaran kula ditanya keaslianana aju kula teu asli. Masya Allah karim isin amat. Nu hiji deui, nu hiji deui mah asli teu kacampuran. Alhamdulillah cak muridna. Nu hiji asli, nu hiji henteu dibalikeun deui. Nyaho nu asli nu henteu. Pan urang mah deuk kawin ge isi budak bener henteu ya. Hese urang. Isi nurut moal ieu ka aing ieu sebenarna mah. Aing ai beungeutna mah bogoh sebenarna ngan ieu Lampung, ieu Lampung ieu. Asana nu geus-geus aduh nyeri hate ieu Lampung ieu. Teu ya padahal di Lampung ya aing nu bager 1000 hiji lah. Tah ieu ilmu kewalian makan gos kitu. Masya Allah karim. Lamun urang nyaritakeun peperangan-peperangan nu dipimpin ku wali sanga ke iraha deui. Atuh sarua ketika maju, ketika mundur, ketika maju, ketika mundur sesuaikan jeung perintah Allah. Nah, ieu kuari langkah-langkah di Indonesia teh kan keur diopenan lantaran sangat dahsyat. Kecurigaan-kecurigaan, pesimis-pesimis urang geus mengarah. Lamun nu peduli kumaha aya lah insyaallah lalaunan untuk menyelamatkan bangsa jeung negara. Ketika Allah nek nyalametkeun aya bae, ketika Allah moal nyalametkeun atuh kandas. Tinggal urang mah ngadoa mudah-mudahan Indonesia saralamet, mudah-mudahan bangsa Indonesia saralamet, negarawanana saralamet, jalalujur, ulah aya indikator-indikator sehingga urang hirup di Indonesia sakumaha perjanjian karuhun urang merdeka zahiron wa batinan. Tuh kan ngeunah. Ya orang sadu ke rumah enak wae. Masya Allah. Iyalah para aulia Allah. Urang lamun nyaritakeun kagagahan wali, kagagahan ibadah baheulana. Masa sih Abu Bakar Siddiq bah saaya sarokaat bisa saquran, dua rakaat saquran deuk kumaha nguji. Tahajud teh dua rakaat, sarokaat saquran, sarokaat saquran deuk kumaha? Deuk kumaha coba? Aya deui tadarusna peuting saquran beudang saquran. Ayo urang mah kadang digecek-gecek digecek-gecek waduh urang mah Quran tak leungit. Teu aya hayang sabulan sakali ge tamat Quran kumaha di mana Quran meureun. Lain lain bulan Ramadan mah. Ramadan mah rada deureus. Waliullah mah kos dararit. Sayyidina Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu aya anu ngirim susu. Sehingga dikirim ke Abu Bakar Siddiq lantaran Amirul Mukminin manehanana aju sahabat teh nu ngirimkeunana langsung diinum lek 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 ba'da isya. Setelah diinum lain rarasaan lengpek kalazatan tafakur ke Allah leungit. Masya Allah cek Sayyidina Abu Bakar Siddiq ya, Masya Allah ke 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 ke. Ba'da nginum susu teka deuleu Allah. Nu biasa teu pernah teka deuleu Allah teh ku bata hate ieu mah teka deuleu sama sekali. Sahabat di luar seueur nu ngirim susuna aya ke. Tidinya langsung nangis Sayyidina Abu Bakar Siddiq radhiyallahu an. Ngadoa ka Gusti Allah nu biasa ngadoa ka Gusti Allah, Allah na kadeuleu ieu mah kan henteu. Langsung teu ngadoa kadeuleu jeung teu kadeuleu mah urusan kula pamere Gusti, tapi ari urusan Allah maka ningalikeun bae ka Gusti ka abdi Gusti nyanggakeun sadaya-daya. Ieu teh ya sabada ngaleueut susu kikiriman sahabat Gusti teu katempo ku abdi. Ayalah nyulusup ngaranna Ilham Rahmani asup ka jero kolbu Sayyidina Abu Bakar Siddiq. Colok. Colok. Colok 3 kali. Beres. Selesai doa kadeuleu ku para sahabat. Langsung colok ku Sayyidina Abu Bakar Siddiq. Sa diutahkeun. Tah kalaluar susu kabeh. Aya nu ngalarang, Tuhan kan teu meunang. Makanan-makanan kudu dicolok, lain deui urusanana. Cek Sayyidina Abu Bakar Siddiq, kepan deui beritana. Kaluarkeun kabeh. Setelah dikaluarkeun kabeh geus satetes-tetes acan Allah kadeuleu deui. Kakarak dirinya pidato Abu Bakar Siddiq bagi jelema nu berhikmah hati-hati tina makanan. Dicabut kalazatan ibadah, dicabut kenikmatan zikir tafakur. Ieu melalui pencabutan eta lah siksa bagi jelema-jelema nu berhikmah. Hati-hati makanan jeung minuman termasuk pakaian. Lantaran jadi gangguan karena kalazatan ibadah ka Gusti Allah. Atupan kuari mah kiai ge diberean ku bupati. Malah proposal sabaraha pun kamari pun. Oh, sekali ngariung 3.000. 3 juta minta tambah deui. Ah, eta kan teu beres. Makanan-makanan anu asup di pamarentah geus moal beres. Cak kula moal moal, yakin moal. Sebab pajak. Kiai nu sok ngadahar duit ti pamarentah deleukeun datang ka lazat bae ibadahna moal 100%. Lain sombong 100% seluruh waliullah nyaritakeun. Sina Abu Bakar Siddiq bae, Sina Abu Bakar Siddiq teu ngadahar susu pamere horenganan ditanyakan ku Sina Abu Bakar Siddiq, ceng cara kurang, ah ieu susu nu saha? Nu abdi. Haju eta kumaha kok bisa bisa ki bisa naon karang-karana ngahalangan ki? Wallahu alam cek nya. Ieu mah embe embe abdi diperet-peret ku abdi disanggakeun ka tua jasa kieu abdi henteu macem-macem. Doa deui ka Gusti Allah, Allah nangis katingali ku Sayyidina Abu Bakar Siddiq minta penjelasan secara hakiki. Gusti, ari ieu susu kunaon bisa kos kitu? Oh, embe nanya tuan kajukut batur. Ya Allah ya Rabb, ya Allah ya Rabb, ndek jadi ahli hakikat teh geus lain sambarangan. Emang kumaha gitu badak lamun aya jelema ngaku-ngaku ahli hakikat atau katempona kurang berhakikat tapi ngagabrus bae duit pemerintah dilebok punyana, duit tekaruhan dilebok punyana, bohong. Tama lain ahli hakikat, hakeko dukun sama Gusti. Masya Allah. Teh iyalah ketika kisah Abu Hasan Asy-Syadzili diberi informasi ku salah satu muridna, mama hampura, murid-murid anu lain mah ku abdi tos dipandu sesuai jeung perintah mama teh, alhamdulillah aya dina kawusulan ka Allah, baik anu ustad maupun anu kiai, anu salalantri pedagang-pedagang ge alhamdulillah loba anu dibere kanikmatan tadarru ibadah ka Gusti Allah. Tapi aya hiji kiai teu daek usul-usul ka Gusti nyangakeun sadaya-daya. Di mana? Tuh di Uzbekistan. Sangarana pulan datang langsung ka ditu. Kabeneran nyana keur aya di sawah. Assalamualaikum. Salam. Oh, ma. Ayo maneh keur di dieu keur naon ieu, maneh di dieu keur naon? Nyawa. Maksud nyawa naon? Apaan? Embe ge kudu diberenya tuan. Geus kula ieu telangan tangan kanan parantengangan jukut jang maraban embe. Urang mah pacar kitu bae, maksudna mah lain kitu. Sia mah kudu dijabarkeun hese jeung bodoh mah. Maksudna leuneun katuhu ieu jang dagang, jang usaha, neangan penghasilan, jang ngahirupan awak. Jadi awak teh dianggap embe. Leungeun kenca, leungeun kenca disembunyikeun untuk tadarru ka Gusti Allah. Maksudna henteu dipake digawe, berarti bagi dua. Hakek asli nama bagi dua, berarti ieu teh jang 50% usaha, 50% ibadah. Aya eta nu di leungeun maneh naon? Cek Imam Abu Hasan Asy-Syadzili, ieu hasil tani abdi, bubuahan. Jang naon? Jang para embe nyana, maksudna jeung pamajikan jeung anak. Kuari lain urusan hasil-hasil kos itu gampang, tapi maneh teh ieu teu daek usul ka Allah, leuwih berat ka dunia batan ka Allah. Tasbih mah di babawa, ceramah mah sapeuting tilu panggung. Oh, riungan mah geus pohara, ngaji mah pohara, tapi hate maneh ka dunia bae. Iya tuh, kumaha cek lamun teu ka dunia mah pan boga tak kudu boga tanaga, kudu boga apa, boga anak, boga pamajikan, bahkan boga incu, kumaha? Ah, geus ngomong jeung nu kos kieu mah hararese, sebab dalil ngabereleng bae, dalil lah ngabereleng bae, jang diri lah, jang pamajikan lah, jang anak lah. Nah ya geus kieu bae, balangkeun coba eta bubuahan, balangkeun, balangkeun, set jadi orang orang karak ngahuleng cokot imbung sih ai tadi cokot eta teh bubuahan imbung jadi si besi nyantok. Sia ieu kiai-kiai kagegel orai kabeh, kagegel orai. Tak kiai teh bentukna Avanza, bentukna Fortuner, bentukna naon deui kan, Pajero, bentukna naon deui? Hayo ngomong sia. Cokot teh, cokot teh, teh orai cokot mu jeung jada besi nyantuk gede orai nu gede deui jeung calana pek ieu deres. Amun teu calana mah calana bae cokot. Percaya ieu guru maneh cokot ulah sieun sakumaha nyokot Kanjeng Nabi Musa ketika itek teh dibalangkeun jadi orai. Cokot deui, sok cokot, cokot huluna hulu, aduh, hulu dari cekel jadi anggur deui, jadi apel deui, jadi segala rupa deui. Tah, ku hari mah terserah maneh. Hakikatna ieu bubuahan ternyata orai. Maksudna kabeh kieu henteu, tergantung kumaha jiwa-jiwa anu aya di batin. Aya nu dibalangkeun jadi orai, dibalangkeun jadi buaya, dibalangkeun jadi maung, dibalangkeun jadi kadal, dan lain-lain sebagainya. Ketika orang mencintai eta kos kitu, ya Allah ya Rabb, abdi geus di ayeuna atuh teu hayang ai kos kitu mah, lepaskeun dunia. Kumaha lamun dunia loba bae? Eueuh masalah tah mah pamere Allah. Aju hayang ngalepaskeun anak kumaha? Opat perkara cek Abu Hasan Asadzili. Jelema bisa hebat teh nomor kahiji di nagara lamun aya imamna imam adil mukmin, nomor kaduana di mana aya walian, nomor katilu di mana aya sidik, nomor kaopat di mana aya pengusaha nu dermawan, baik di negara maupun di organisasi maupun di kelompok. Lamun kumpul nu opat bakal hebat agama. Keluarkan dunia. Maksud keluarkan dunia teh mama kumaha? Nu aya tasarruf tasarrufkeun, nu eueuh ulah jadi pikiran, ulah nyaho ka jelema cinta dunia jeung henteu, tergantung kumaha geraknya nana. Lamun geraknya na nu loba dunia daek kaluarkeun jang syiar agama Allah, nu eueuh teu dipikiran eta jelema di jero hatena eueuh duniaan sanajan dunia numpuk. Tapi lamun aya jelema boga duit 1 juta ge ngan sakadar 50.000 bae sodakona, eta jelema nya susah nya cinta dunia. Pan beungeut sia eta kabeh, beungeut sia eta kabeh. Sia teh maksudna kadu dieu eta. Wa ka kuluhum kuluhum ba eta. Waliullah mah nyahoeun ka jelema nu cinta dunia jeung teu cinta dunia nu tina digerak-gerakna. Jai dunia mah pamere Allah lantaran atuh didatangkeun ge ku Allah, deuk kumaha atuh usaha haji untung aya nu mere dan lain sebagaina. Atuh dunia dikumpulkeun ku Gusti Allah teh kapan? Laisa bizatiha, nu dimaksud laisa maksudan bizatiha, dunia ulah dimaksud zatna, tapi ahwal dunia jadikeunlah jang zadan lil mi'ad, bekal ka akhirat. Melalui urang boga dunia bisa ke Mekah, melalui boga dunia urang bisa zakat, melalui dunia bisa urang sodakoh fakir miskin, melalui dunia urang bisa ngabangun masjid, melalui dunia urang bisa ngabangun majlis. Iyalah, laisa maksudan li zawatiha, lain nu dimaksud ku zat dunia, tetapi jadikan sebagai zadan lil mi'ad eta dunia. Diudak-udak ge dunia teh kurang, ai lain wayahna mah atuh lepas naik. Sanajan cicing bae ge urang, dunia bakal loba mah loba nu deuleu gerakna cinta dunia jeung teu cinta dunia. Bukan jeung Rasul maha uninga, para sahabat sangat uninga, para aulia Allah ge nyaho. Nah, ilah soal-soal mukjizat, ilah soal-soal karamah, ilah soal-soal maunah. Ulang menyaritakeun seputar mukjizat Kanjeng Rasul luar biasa. Atuh mukjizat bae moal kaharti ku akal. Sebab naon? Kanjeng Nabi Ibrahim dibeuleum ku naon? Kerek di jero seuneu. Haju tangkal apel, tangkal anggur jararadi. Sageus 40 poe teh cak Raja Namrud, buka pasti geseng. Kunaon keur kerek kesang. Kesangan indah teh, Masya Allah, tatangkalan jararadi. Bingung Raja Namrud. Mukjizat. Ketika Kangjeng Nabi Yunus lantaran aya hawa nafsuan saeutik tanpa bebeja heula menghindar ti kaumna ti Ninawi, maka nyana disiksa ku Gusti Allah secara zahir, dibalangkeun ka laut, asup ke jero beuteung laut, tapi justru di jero beuteung nempo Allah. Teu kaharti ku urang, di dasar laut nempo Allah. Kanjeng Nabi Musa titah munajat ke Gunung Tursina. Mun urang geus pernah jalan Mesir, Yordan, bakal ketempo Gunung Tursina. Masya Allah, gersang anu luar biasa. Ketika Kanjeng Nabi Musa datang, ikhlas nalai berangkat set mukalamah jeung Gusti Allah, kharra saiqa, justru di gunung nempo Allah. Kanjeng Nabi Yusuf secara zahir dianiaya, tetapi ketika diasupkeun ke sumur, baseuh di jero cai henteu, bisa napas sangat luar biasa, cicing di luhur batu, justru kapanggih jeung Allah di jero sumur. Mantap, ulah kaget lamun kadeuleuna secara zahir keur dihinakeun, buat teuing aya dina kebahagiaan, buat teuing keur kabeneran, keur ah hina na hina jasa gorenganan keur aya dina kasukaan jeung Allah. Sebab kos kitulah para waliullah. Bahasa Nazazili dek ziarah ka guruna, sanggeus ziarah hayang hayang marilu kabeh, sanggeusna hayang marilu teu bisa katahan, milu aya meureun bangsa sekitar 50-an mah milu. Begitu datang ke makom, aduh, jika bahasan ieu ziarah teu beres ya, lantaran aya jamaah-jamaah anu sangat cinta dunia. Ayeuna bahasana Sazili nemuka baju kabeh dibuka, make ihram doang, make baju ihram doang. Ketika make baju ihram, kunaon murubul ti gunung-gunung, ti mamana sasalaman kabeh. Buh, ribuan jelema. Bingung murid-muridna. Geus beres sasalaman lobaan para wali-wali Allah, nyana karek make baju biasa deh. Kan ditanya, "Mama, kunaon sih make bubuka?" Lantaran mama ieu sebenarnya mah ngadidik maraneh. Maneh mah bu ibadah teh kudu make sorban lu bagus bae, bu make baju kudu mahal bae, samping lamun teu tamer teu jadi. Maneh mah pohara jasa kitu kene kendaraan. Nah, eta teh hahalang ka Allah, mantak kukuda dibuka. Ieu baju teh jadi penghalang nya maneh sebenarnya mah. Geus ketika make ihram maka langsung ka Gusti Allah, daratanglah para wali-wali Allah. Tuh urang mah kan kudu make jas bae. Oh, mun teu make jas eta kurang pede. Aduh, Masya Allah ya, ecek-ecek tah jelema kos kitu kan. Masya Allah, dari makhluk kayak gadeleuh ku makhluk deui. Tah, kurang ihram ya, lepaskan urusan dunia. Ya Allah ya Rabb, cara-cara ibadah ka Gusti Allah. Mantap para waliullah, lamun ti peuting kadang-kadang nya make kaos ibadah ka Gusti Allah. Beda jeung pikih. Pikih mah bersyukur make baju nu bagus lantaran dibere nikmat ku Gusti Allah. Tapi lamun kagak bawa ka jero hate, keur tahiyat kieu bagus amat ieu baju mahal karena ieu baju mah ibadah kos kitu. Buka set pakai baju nu pangjorena, kaos nu pangjorena. Set loba nu make ihram bae ti peuting waliullah. Urang lamun ka Habib Lutfi ka ditu nya make, urang mah di dieu make jas. Make samping bagus nya make kaos. Aja samping nggak sebelah sebelah. Tuh, ari nu dijarahan kurang sebelah sebelah bajuna. Ai urang gagah jasa. Horenganan ai hatena mana jeung Allah, ai urang mah jeung artis. Atuh pan tolol, tololan urang nya seuri bae. Nya mah teu make kopeh-kopeh aca. Oh, urang mah udang-udang kuat apa. Sewaktu-waktu seperti gitu eta teh ya, maksudna gadidi ka urang. Nah, perjalanan Kangjeng Rasul mah atuh langsung dipantau ku Gusti Allah. Peperangan Badar katingalina saeutik ku Kangjeng Rasul teh, bahkan katingali ku para sahabat saeutik, bahkan para kupar Quraisy teh ningalina deui saeutik ka para mukminin. Akibat tina titinggalian kedua belah pihak saeutik terjadilah peperangan. Itulah Gusti Allah dek jadikan peperangan liyaqdiyallahu amran kana maf'ula. Memang dek dijadikan ku Gusti Allah, dek dipigawe ku Gusti Allah eta teh titinggalian memeder perang barang brek perang. Falamma iltahama arahum iyyahum mithlaihim, barang berperang beda kupar Quraisy ningali mukminin nu tadina saeutik ternyata dua kali lipat nyala kadeuleuna. Ieu dikitukeun ku Gusti Allah dua kali lipat jana mawa 1000 titinggalian kupar Quraisy, mukminin teh aya 2000, dua kali lipat nyanang kan gimbir. Wah, lobaan amat, padahal mah malaikat tarurun ti langit ngebantu prajurit-prajurit Badar. Atuh itu sahabatnya kaget. Kumaha kagetna? Kaget teh di luhur kuda saya aya atau leumpang saya aya, encan ge dibacokeun geus paeh teu heula. Kakara kieu doang pedang itu geus paeh. Ih, nya kumaha sih? Heran teh sahabat teh aing mah perang kieu resep cek kana ieu. Atuh resep eta atuh atuh pedang di kieu-kieu bae tadi kitu-kitukeun pedang teh. Asal detik kitukeun paeh, kitukeun paeh, kitukeun paeh. Hayang geura kapanggih jeung Kangjeng Nabi, ieu sih kumaha lalakon. Cara teh kos kitu tah. Ngan aya suara-suara di luar suara makhluk biasa, saha aya nu nempo sosok gitu kuda gitu ditumpakan ku jelema make jubah hejo, aya nu nempo, aya nu suarana doang, kagetlah sahabat. Paraeh kupar Quraisy termasuk Abu Jahal. Selesai bebeja ka Kangjeng, Kangjeng geus surti, maneh manggih keanehan kan? Muhun. Aya suara-suara kan? Muhun. Aya nu nempokan maka jarubah. Eta lah bantuan Allah, malaikat diutus, padahal mah teu kudu kitu Gusti Allah, urang mah bae dijieun gagah, tetapi kos kitulah sunnatullah. Allah dek nyalametkeun ka urang, maka Allah lah anu bertindak. Geus Allah dek nyalametkeun urang, babarieun Gusti Allah mah. Musuh kadeuleunna saeutik, urang kadeuleunna saeutik. Ketika der musuh neuleuh urang teh lobaan, atuh der bae. Tah, ieu lah rahasia di balik rahasia nu urang teu bisa mukakeun, hanya Gusti Allah nu boga mantap. Ieu lah mukjizat Kangjeng, mere informasi ti Kangjeng datang ka Kangjeng Nabi Adam. Samemeh Kangjeng diinformasi, samemeh Kangjeng aya apaleun Kangjeng, datang ke penciptaan pembuatan Kangjeng Nabi Adam dicaritakeun ku Kangjeng. Di zaman Kangjeng geus puguh dicaritakeun, sabada Kangjeng terus caritakeun bakal kejadian anu bakal kejadian anu bakal kejadian, euweuh nu kaliwat datang ke kiamat. Bahkan alam barzah ku Kangjeng Nabi dicaritakeun, alam mahsyar, timbangan, jembatan siratal mustaqim, alam akhirat, surga jeung neraka geus dicaritakeun ku Kangjeng Nabi. Tinggal saha nu dibere hidayah jeung henteu nyanggakeun ka Gusti Allah. Informasi mah geus komplit, baca elektronik komo ayeuna mah HP jeung sajabat. Tergantung kumaha perlindungan Allah nyalamatkeun ka diri masing-masing. Mudah-mudahan urang kabehan dilindungi, disalametkeun, sehingga urang mah beda jeung batur. Batur mah abrut-abrutan, urang mah tetep pakai filter, sebab urang aya anu naungi, ialah Gusti Allah Subhanahu. Ieu babrek nyaritakeun kajadian nagara Rum, peperangan-peperangan Romawi jeung tawaturna. ngajak umat atas ahli-ahli Islam. Fihil hadis as-sabiq akhir al-bab geblah masih patali. Dina hadis ieu aya kecapan anna Rasulullah, sanyana Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nyarios kieu, satu salihukumur rum sulhan aminan. Orang Romawi kekentongna Kristen Rum anu kuari peradabanana pohara Roma, Mekah negara Islam, Roma negara Kristen. Seluruh Injil, Taurat, Zabur aya di Roma. Apaleun nyana bahwa Zabur, Taurat, Injil telah disalin oleh Al-Quran, tetapi nyana melihat sebelah mata. Bantak loba anu arasup Islam ketika membaca Injil asli, Taurat asli. Benediktus ge asup Islam, termasuk Pauli masih cuman terjelas. Nah, loba bisa Inggris, Jerman, Amerika, pembesar-pembesar Kristen asup Islam, tetapi terlepas tidak penganiayaan dan pembunuhan. Kurang kumaha Lady Di, kurang kumaha termasuk Stephen, kurang kumaha Kit Stephen dan lain-lain sebagai nu asup Islam dipersulit kehidupan anak seperti Muhammad Ali dibuat ke Parkinson. Kemudian penyanyi nu ternama nu sok ancul-anculan teh Michael Jackson sarua. Eh, ngejak sia tuh. Gitulah orang-orang kafir, luar biasa penganiayaan termasuk jelema-jelema nu meunang hidayah, tetapi hampir karuat kabeh, hampir karuat kabeh. Kuari dipersulit mantan petinju kelas dunia Mike Tyson. Nyana berkomentar sangat dipersulit, kesalahan seetik wahana, tetapi besar hatinya lantaran nyana guguru thoriqohna di Muhammad Ali. Nyana berthoriqoh di Muhammad Ali Saziliyah. Muhammad Ali teh thoriqohna Saziliyah. Mantak tadi dibahas Saziliyah tetap ulah elek Muhammad Ali dia. Ji Muhammad Ali menjadi wali. Mun cara wali teh mah wallahu alam jauh nu nyaho kawalianana, nu jelas mah lamun urang maca manaqibna pohara Muhammad Ali. Perjuangan Islam di Amerika teh lain lalagaan. Setelah nyana berthoriqoh Syadziliyah boga murid eta lah Michael Jackson, Mike Tyson. Mantak nyana wasiat, wasiat nyana mun kula dikuburkeun, nu nguburkeunana murid kula nu ngaran Mike Tyson. Atuh dikuburkeun urang mah secara zahir kan biasa bae horenganan. Mike Tyson teh geus bisa hiber lamun naik kapal. Babari amat ka hiber teh. Masya Allah. Terus pergolakan-pergolakan politik, pergolakan-pergolakan ekonomi, budaya moal eureun-eureun terus bae di zaman enjing Nabi Adam geus mulai pertempuran antara putra jeung putra. Terus di zaman Kangjeng Nabi Idris, diangkat Kangjeng Nabi Idris, Kangjeng Nabi Nuh geus disiksa umatna, urang sisa-sisa penyiksaan kaum Kangjeng Nabi Nuh. Alhamdulillah ambalayah deui. Setiap nabi diturunkan, penyiksaan terhadap nabi jeung umatna pohara. Paling dahsyat Kangjeng Nabi Musa alaihi salam. Lanjut terus ke Kangjeng Nabi Isa alaihi salam, terus dilanjut ke kunjungan alam Kangjeng Nabi urang, Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. keur dahsyat-dahsyatna. Penginjil di Mekah, penginjil di berbagai negara. Per Taurat jelas harita teh. Injil, Taurat, ahli kitab disebut dan campur teu puguh arah di tengah-tengah carut marutna pebudayaan, ideologi jeung sajabana, lantaran anu berlaku hukum rimba, saha kuat eta nu menang, saha gagah eta nu menang. Rimba ngaran di tengah-tengah carut marut budaya, ideologi, ekonomi, teu puguh aturan, muncullah Kangjeng Nabi urang, Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bayangkeun ku urang Mekah anu sakitu panas, adab anu sakitu pohara, sahaok kan gaplok, tapi Kangjeng muncul di dinya. Ulah aneh, setiap rasul dilahirkan seperti gitu hampir. Ketika Kangjeng Nabi Musa alaihi salam lahir ke alam dunia dek ngalawan Fir'aun, justru dihirupeunana diais ku Fir'aun. Orok-orok sekitarna Mesir, Yordan, bunuh kabeh. Justru nu bakal ngelehkeun Fir'aun diais ku Fir'aun. Iyalah keistimewaan Gusti Allah nyieun seorang prajurit pelopor, seorang brilian, ulah kaget diais, diasuh, batur dibunuh, justru nyana dihuapan. Kanjeng Nabi gitu, makna sorangan dan lain-lain sebagainya. Ih, teger hate. Ulah cangcaya Kanjeng Nabi lahir yatim. Urang mah kuari lu cenah kula mah kumaha ya, ya budak bara-bara perang budak tara ditinggalkeun ku kolot teh goblok pantogkeun ka lawang sia ku aing. Ye, gaduh. Kok malah naik kiai leungit motor aja cari ya. Nges. Men tadi ka ditu ka Zaki. Ulah, ulah cari, ulah ngeluh, perjuangan terus. Engke loba nu ngahihileun kaji terus bae, ayo satungtung can diusir mah ayo bae. Ngomong mah hampang. Satusalihukum rum. Lantaran gerakan-gerakan Kangjeng Nabi pohar sehingga tumbang-tumbang tumbang musyrikin-musyrikin, kafirin-kafirin, kufar-kufar, Yahudi-Yahudi di Madinah lari ke Israel, lari ke Roma, lari ke Eropa. Didinya nyana lain salari-lari nah horeng membangun kekuatan. Kangjeng geus carita gulibatur rum, gulibatur rum, rum bakal hancur. Ku dahsyatna kekuatan mukminin dipimpin ku para sahabat, dilanjut ku para tabi'in, kalah bakal ngerum. Terjadilah tidinya eleh lah Romawi, gulibat rum di adal os. Tidinya bakal terus ngayakeun perdamaian eta sakadang Rum. Ahli-ahli Romawi teh minta perlindungan ka mukminin, minta perdamaian supaya disalamatkeun, sulhan aminan, ulah datang ka dihancurkeun, dihabiskeun. Atuh terus alhamdulillah mukminin mah piawai leleuy, nu penting mah ulah aya gerakan-gerakan nyerang ka mukminin kafir teh. Tidinya terus sumatagzuna antum bakal perang anjeun teh wa hum adau. Ahli Rum bakal ngamusuhan ka anjeun, perang dahsyat kembali. Engke fatun seru maneh menang wa tugnamun untung dunia akhirat, tuslamun disalamatkan, selesai dunia dikuasai ku Islam zaman tabi. Nu muncul raja-raja ngan dua, Kisra jeung oh kabeh di berbagai negara muncul laletik-laletik terpengaruh sumatan soifuna tuluy maneh baralik kabeh dengan kemenangan. Mukminin terus ibadah ka Gusti Allah, perjuanganana dilanjutkan terus. Ternyata orenganan orang Kristen mah, orang Yahudi mah terus bae nyana nyeun akal-akalan, kumaha kahayangna, kumaha kahayangna, kumaha kahayangna. Akhirna mukminin teh loba nu laleupas tina nyekelan kakuatan perjanjian Al-Qur'anul Karim, kabongbroy ku kamewahan. Aya anu dicicingkeun dina kedudukan, aya anu dibere dunia, kumaha kahayangna diloloh ku orang Rum, hayang kakayaan tah, hayang kakawasan tah, dibere, diajak kerjasama. Akhirna atuh manehanana aya kalonggaran. Kuari mah geus bergaining antara Islam jeung kafir. Zaman eta aya bahasa saling menghargai jeung saling menghormati. Mata Kangjeng Nabi nyaritakeun setelah kemenangan, hatta tanzilu, maneh caricing di marajin zi talul, di tempat padang anu luhur. Luhur dua arti, luhur tempat, luhur wawasan, dibere kaluhuran pangkat, dibere kaluhuran dunia. Ngahijilah nyana teh boga rasa janasa aing teh hebat, kuari mah boga kedudukan. Bahasa bibir nama ieu teh jang berjuang, aing boga kedudukan jang memperjuangkeun. Lamun henteu kitu mah engke bakal nyana nakal. Aing boga dunia jang berjuang, hayu be terus kos kuari be. Kiai dibere ku harita nu jang berjuang moal beres, agama dibere ku musuh moal beres. Blon teh kos eueuh deui bae pengusaha Islam meni luluh baju cium tangan deh, cium tangan. Masya Allah, kamari orang ka ibu urang sarerea cium tangan geus babari teman istighfarana gampang. Ibu Doli ge geus istighfar bae gitu. Heeh, lamun naik deui mah tuh tuh. Nah, terus dibere, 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 ya karim. Tidinya ngarasa boga angin deui Kristen teh, Yahudi teh atuh. Payar paur rajul baina ahli salib, seorang lalaki teh ngangkatkeun salib deui, diangkat. Kristen bisa ngangkat salib deui, anu tadina salib tumbang. Tidak ada persaliban di dunia, gereja mana bae, boro-boro di daerah-daerah Rum ge tumbang salib teh. Oh, wah, salib sama sekali lantaran Islam kabombroy, dibere ieu daek, dibere itu daek, dibere ieu daek, dibere itu daek. Nyana merasa aman sebab pengamananana eta lah nu disumbang punya anak salib naik deui. Masya Allah karim. Yarfa'us rajul baina ahli salib salib fayaqulu, cek manehanana, gulibas salib. Hei, salib geus hancur, ulah ditaekeun. Nyana ngomong geus kitu. Aya nu ngomong deui jelema jahe, salib ulah ditaekeun, awas, geus hancur salib mah. Tetapi payaqulu rajulun minal muslimin, seorang lalaki di golongan muslimin nu kabere, anu kasumbang nyana, payakumu naik nangtung payadfa'uhu. Cek nyana teh, ulah coba-coba urang hirup teh, ulah sok sangeunah-ngeunah urang bae, urang kerja sama atuh nyana-nyana urang-urang. Geus kabere mah kos kitu teu bisa ngomong cau au bae. Au. Masya Allah kari. Ieu horenganan lalakona kos kieu atuh komo kuari atuh komo kuahari. Jelema-jelema nu kabere teh tadi ngahalangan karena perjuangan Islam. Urang lamun seputar Indonesia kuari, seputar Indonesia teh kuari, urang murigak bulu atuh nu endek berjuang Islam, menghalangan Islam. Nya nama hanya sekadar mere tah si eta bere, tah organisasi eta bere, tah pemimpin eta bere. Islam dia muncul tah dengan i'lai kalimatillah. Henteu hayang nagara teh nagara Islam, tapi atulah terlalu menghina terhadap Islam. Al-Quran dihina, Kangjeng Nabi dihina. Urang sementara nyawa petunjuk ti Allah jeung ti Kangjeng Nabi, Kangjeng Nabi nu mere petunjuk dihina, Quran anu jadi paduan urang dihina. Nyawa taruhanana. Ketika orang berangkat lain dek naon, hanya jangan menghina Al-Quranul Karim. Nu ngahalanganana si eta, nu ngaulah-ulahna ge si eta, boga pondok pasantren, boga majlis ta'lim, boga majlis ta'ain ain ta'lim, boga pondok pesantren mudirun. Eta nu ngahalanganana. Masya Allah karim, satu sisi urang hayang berjuang teh lain dek nanaon, terlalu menghina peradaban Indonesia mah lain kos kitu. Masa sih ngomong sangeunah-ngeunah apa itu Habib, Habib ngapain dia diam di sini, pulanglah ke Arab, aing kadedengekeun bae ku ceuli aing katumikeun aing, baliklah sia ke Arab ji atuh sia ge urang RT modar balik sia ka ditu. Pan eta urang lamun dilayanan jadilah gelut, tetapi orang minta ka Gusti Allah supaya tidak ada huru hara, tetapi ieu sungutnya supaya kakunci, bila perlu stroke. Tuh siapa sok anu leuwih aminan lah, dasar siapa hasud. Lain aing mah, lain kos itu mancing sia aing mah. Mudah-mudahan diberi hidayah ya Allah, innaka la tahdi, sanyana anjeunna teu meunang pituduh ya Allah, ihdi qalbah ya Allah, bere petunjuk ya Allah, minimal sungutna, minimal sungutna ngomongnya na. Saya kan muridnya Gus Dur atau Gus Dur mah Islam wali, eh sia hanya murid kafir. Ye sok sangeunah-ngeunah ini dari Gus Dur, Gus Dur mah muslim, eh sia lamun sia dari Gus Dur Islam atuh sia cabok lain sia. Tutungtung nama aing nyabok deui. Ji emang nu keur maraen di luhur teh presiden, nu keur maraen di luhur teh wakilna, nu keur maraen di luhur menteri-menterina, nu keur maraen di luhur MPR-na, nu keur maraen di luhur DPR pusatna, nu keur maraen di luhur gubernurna, bupatina. Emang urang sebagai rakyat teu nonton, teu neuleukeun kitu, keluar teu ti aturan Pancasila, keluar henteu tina NKRI, keluar henteu tina aturan-aturan budaya Islam. Awas ya parangsana. Eta kos kitu. Je ibu pertiwi lain miliknya anak nu urang kabehan kudu dipertahankeun ku urang. Polisi nyebutkeun awas jangan keluar ke NKRI, TNI kalau ngomong awas jangan keluar dari TNI, pemerintah gitu, dari NKRI, pemerintah gitu kene ini udah keluar dari NKRI, pengusaha gitu kene kunaon perebut NKRI garoblok atuh jaya aturanana NKRI mah atuh kunaon diperebut, itu sudah keluar dari NKRI, ini udah keluar, disatukan polisi asa pak NKRI na kubu korupsi ngalulu. Buku di jalan ge masyarakat asal aya polisi bisa geter bae, tanda teu jujur berarti nyana. Asal jangan naik motor polisi bae balik deui lah, kurang ada rumit polisi mah berarti tanda teu jujur. Jo okos kiai, kiai datang wah hayang kiai eta mah, Habib datang dah hayang emang berarti teu jujur. Jalamun Habib jujur, kiai jujur mah harayangin jelema kadatanganana. Ketika teu hayang teu jujur berarti tinggal kitu bae ulah sok nyalah-nyalahkeun sasaha beh. Atuh perasaan Masya Allah karim. Tah lamun geus kos kitu berarti kedatangan pengacara teh pang blu-blu hakim komo. Ada kayak hakim anu tobat di abah baheula lantaran nya jadi hakim, sageus jadi hakim moal bejakeun sasahana, gendut beuteungna, gendut di Jakarta, gendut beuteungna, geus bisa diobatan ka mana-mana. Akhirnya abah diondang dari itu kurang keur leutik keneh tuh biasa abah mah teu bisa nanaon ieu, kita dicekel embung cak abah besi tepa. Aduh ada seri lain, seri lain dibere cai bae, bere cai terus baca hadiah hadiah hadiah, alhamdulillah lah cageun salamet ka dieu tujuh turunan kula kula dibere hayang jadi hakim, anak kula incu kula kula dek tobat Gusti Allah nyana nyaritakeun kahirupan hakim eueuh halalna. Eta mah salah sahiji hakim di Jakarta anu tobat. Urang Medan. Medan. Medan Kampung Lampung. Nah, ieu keur carita atuh aya we nu jujur mah, polisi ge loba anu jujur, nu tasawuf ge aya polisi. Tentu sih mah aing ngayakeun sageus euweuh baheula bae menghukumi sendiri blon sia. Je eta polisi tidur tasawuf eta. Ih, sok sambarangan. Dia daya kene jatuh pemerintah ge aya sarua bae lah, aya nu henteu mah aya aya tinggal urang nuturkeun nu rada bae. Nu rada. Nah, ieu keur lalakon ucapan Kangjeng Nabi urang, Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ketika satu kelompok Islam berjuang untuk menurunkan salib, ternyata dari salah satu muslimin mukminin bahkan berkelompok melarang sebab ngana geus kabere kabombroy. Kitulah yaghzuru fa inda dzalik, ketika terjadi penolakan seperti itu, Rum kembali memerangi Islam. Wa yattabi'una kumpul lil malhamati untuk peperangan, fayatuna tahta sabani raraya, nyana berangkat lain sarum-rumna tetapi di bawah 80 bendera, berarti multi dengan bendera-bendera bendera kos kuari percis sakumaha nu dicaritakeun ku Kangjeng Nabi. Amerika bergerak, Inggris, Jerman, Belanda, Prancis, multi di jerona Inggris kabogaan anak buah A B C D itu kayak Belanda A B C D dihitung leuwih di 80, berarti seluruhnya ikut ke Amerika hanya untuk memerangi Baghdad, hanya untuk memerangi Syria, hanya untuk memerangi tumbang menumbangkan Turki Utsmaniyah. Seperti eta Allah geus dicaritakeun ku Kangjeng Nabi. Masya Allah karim, ulah kaget. Ieu ceritaan Kangjeng Nabi, la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, wahyu ti Gusti Allah. Berangkat nyana dengan multi otomatis satu peperangan kajian kumaha ge kullu rayatin istasyara alfan, setiap bendera 12.000, sementara aya 80 bendera, 80 kali 12.000. Ieu keur carita Kangjeng Nabi pohara moal menang mukmin ngalawan kafir, dahsyatna luar biasa. Zada Abu Daud tafurul muslimun ila istihatim, berangkatlah bergerak muslimun apapun yang terjadi untuk melawan melalui persenjataan anak payak tatilu peranglah nyana, otomatis terbunuhlah muslim. Berapa ribu yang terbunuh di Irak, berapa ribu yang terbunuh di Syria, berapa ribu yang terbunuh di Yaman. Ieu kakarak saat ieu encan urang mencarita memeh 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 memeh, urang mencaritakeun wow memeh ieu kukula dicaritakeun zaman Kennedy terus ke belah dieuna zaman dan lain-lain sebagai bisa memeh memeh peperangan terus teu eureun-eureun. Tetapi mukmin setelah Wali Songo ka dieuna teu pernah menang lantaran urang kabombroy ku pamere. Lamun kiai geus daek dibere ku Kristen, lamun kiai geus daek dibere ku Yahudi, organisasi disumbang ku Kristen, organisasi disumbang ku Yahudi, di mana bisa menang atuh? Di mana? Urang tadi bae geus sina Abu Bakar Siddiq dibere susu, kemudian nu biasa ningali ka Gusti Allah, padahal cek Sayyidina Abu Bakar Siddiq kuda teu nyaho, nu merena ge teu nyaho kahalangan Gusti Allah na, lamun lain tabarru ka Gusti Allah menta penerangan secara hakiki Allah bae mere beja tah embena horengan sakitu ge embena nu mapal kahalangan ka urang atuh komo urangna nu mapal ge imah lain embena deui imah urang nu mapal malah digebahkeun ge teu daekeun nyingkir. Teu daekeun mah digebahkeun heuy di kawan ka pendopo heuy atuh dia aing aing di teu daekeun nyingkir heuy atuh kapan kiai sih ka DPR geus lain deui ieu mah zahiron. Ah deuk kumaha deuk kumaha deuk kumaha luhurna janyana nu nentangan kana perjuangan Islam kuari HTI nu can jelas-jelas kekalahan kesalahanana geus dihapus, FPI biasa diambang pintu can jelas kesalahanana naon coba, tapi NU mah nu geus jelas-jelas oh perjuangan saat ieu maksudna kapan aman-aman bae. Ieu kan kumaha ieu di Indonesia, aya naon sih di Indonesia? Sementara isu-isu PKI kok diantep bae sih, malah anu ngaisukeunana di penjara encan diadili. Ieu cak urang kumaha ieu, kula mah pan bodoh, urang mah kan bodoh, kok jadi kos kitu sih? Nah, mulai berangkat ti dinya ngadoa ka Gusti Allah, hanya Gusti lah nu mere penerangan, hanya Gusti nu bakal ngamankeun. Ya Allah, abdi mah hina, abdi mah buta, abdi mah ieu bodoh, tetapi dina pandangan mata kok banyak ketimpangan-ketimpangan. Aduh, triliunan rupiah iya KTP aman-aman saja. Kamari maling sepeda irung, irung pindah, irung, irung pindah jadi ka tukang ngadi deuk kumaha lalakon anu triliunan, anu miliaran, Masya Allah aman-aman bae, bisa kakapalan ka dieu ka ditu, bisa dahar di Singapura, di Perancis, di mana. Anu maling sepatu ceuli pindah deuk kumaha coba? Ieu nagara naon di nagara urang? Nah, tetapi kan orang tuh bisa sakitu nyanggakeun ka Gusti. Gusti, di tengah-tengah kazoliman umat, kazoliman negara, kazoliman bangsa, berenangan ieu teh ku zolimna kiai, termasuk abdi meureun, termasuk salah satu jelema nu zalim. Gusti, tuduhkeun, ulah sampaikeun ka disiksa, ulah sampaikeun ka dihancurkeun. Gusti mah maha kawasa. Lelempangan Habib Lutfi lempang, Habib Umar lempang, Habib Rizik lempang, Tato lempang, Tato Tatito itu siapa? Aing salah setik bagian tuh, Masya Allah para jasa. To lempang, Gatot lempang, SBY lempang, mulai berangkat anu boga Nasdem saha kalau, oh kamari geus dicukur janggotna, kalau ge geus frustasi nya na. Siapa pacar beneran bae di dieu anu kos palo dicukur siapa peng otakna pendek biasa ya. Di pondok di dieu ge aya nu kos palo. Nah, kemudian atuh ayeuna Prabowo, nah ieu keur mulai kuari bagaimana Indonesia, bagaimana bangsa, bagaimana umat, dan bagaimana negara. Harus ada yang dimenangkan, harus ada yang dikalahkan, dan ini urusan kita rakyat, jangan sampai dibawa-bawa. Nu mantak TNI luar biasa. Colek kiai, colek rakyat, saya yang berhadapan dengan yang mencolek. Ku sakitu bae ge pan urang ngeunah heuh, kakarak sakitu bae kita ngomong asa heueuh, padahal mah nyaho teuing. Ku sakitu bae berarti tanggung jawabna kan gede. Nah, ieu kan aya hawa deui, oh berarti gorenganan keur main di jerona keur main. Mudah-mudahan polisi ulah aya dendam kesumat, ulah aya pemikiran anu jahat, TNI ulah sewenang-wenang, bersatu babarengan di jerona. Engke aya walian, aya kiaian, opat perkara sakumaha tadi, imam mukmin anu adil, aya walian jang ngatur-ngatur secara ruhani, aya sidikin nu bebeneran, aya jelema anu sugih jang menopang segala kebutuhan-kebutuhan. Opat perkara eta lamun aya di negara, selesai negara. Nah, urang makan teu nyaho kuari, tenang, engke muncul deui, engke tenang, engke muncul deui. Tah, ieu lah kaayaan Indonesia. Geus urang mah nu ngaji mah ngaji bae, nu salat salat bae, tenang bae lah, hayuh bae, aya nu ngurusan. Sia mah mikiran mikiran ngurusan henteu mikiran bae mah. Itu bagi-bagi nu urusan-urusan urang mah urang. Ke lamun dititah demo karang. Baik. Siap. Kara, ka mana? Pabrik gempur. Limbah ambil. Masya Allah. Nah, iyalah. Ieu kaayaan wae tapi udah lil malhaba fayatuna tahta samaniyah kulli raya. Ah, tah naon gitu, tahta kulli rayatin isna asyara alfan. Ternyata setengah 11 masih ada. Wallahu a'lam.